ukur di Bandung ya aya serat ye ti Bapak Ade Nur alamatna Tegal Koneng Cibalok Desa Kecamatan Pagelaran Cianjur Selatan dupi jarak ti Radio Mara 120 kilo Mara katampina sae bersih atuh cenah wilujeng we kasarayana para kru Mara nya boh anu di Bandung sareng di luar negeri ngantos saur pun ieu teh pun ade teh cenah kang ade teh aduh acara di Pagelaran Cianjur Selatan Radio Mara teh sae di Dariung dugikeun kemun sisi laut di Dariung di desa di kecamatan wilujeng kasadayana warga Pagelaran Cianjur Kidul wilujeng kasadayana hatur nuhun je dah gitu pan sok dicarioskeun Kang Ibing atuh cenah ulah malas siaranna sanes malas gajihna leutik da abdi teh atuh sanes teh yang rajin kedah milarian kejo tah kieu pangitan je urang ngobrol unak usuk basa beko aya nyebutkeun kieu Kang ieu teh zaman demokrasi zaman kamajuan unggal jelema dina alam demokrasi mah sarua hakna geus atuh kitu mah kudu sarua bahasa dipanggil ka unggal jelema teh tong mangke aya kasar aya lemes aya sagala tuh eta siga hade pamadegan tapi meureun urang sih inget aya pamadegan sejen tetela ari hak unggal jelema di negara demokrasi mah sarua tapi ku sabab sarua boh hakna boh kawajibanana atuh kudu silih ajenan silih hormat ari dina basa Sunda pikeun ngajenan pikeun ngahormat teh nyaeta make panta-pantana bahasa tuh tingkat-tingkat bahasa aya nu lemes aya nu sedeng aya nu kasar memang urang jelema sarua tapi pan urang teh meureun ngomong ka inung bapa benten meureun aja ngomong ka sasama beda jeung kasanapeun geura lamun kieu lamun urang ngomong sanajan kasahanapeun ge atawa kan leuwih ngora we sok make kecap lemes upamina we kasemah ka tamu kulantaran ieu teh tamu cenah tamu teh hade tatah hade semu ari semah mah cenah ngahesekeun di imah kudu jeung nyuguhan jeung naon tapi pan urang aya kasemah teh meureun mangga calik manya kasemah liuk sia atuh meureun binangan pigeuleuteun mangga atuh lini lebet ya pan imah bus asup tah sanajan teh semah leuwih ngora nah pan geuningan lamun itah hinum teh mangga atuh dileueut manya inum atuh euy tah ieu moal ngeunah kusabab eta unak usuk basa teh perlu keneh dipake nya perlu keneh dipake kalawan eta teh ulah sieun dina basa Sunda memang aya bahasa kasar bahasa panengah bahasa sedeng bahasa lemes tuh bahasa lemes urang teu kudu sieun dek salah nyarita dina bahasa Sunda da anggap we urang teh bahasa Sunda teh anggap bahasa asing eta mah kudu diajar deui ti mimiti kajian ku urang Sunda seperti bahasa kasar disebut ke bahasa loma dipakena ka babaturan nu geus loma anu geus akrab buncik bahasa Indonesia nu geus deukeut geuning capamana bahasa kasar ye ari silain ka mana kamari euy teu datang tah narapat teu kadeuleu ku dewek eta mah kanu geus wawuh kanu loma nya kasuluhureun urang pan kuduna mah bapak geuning kamari teu katingal rupina bapak teh sumping tuh geunah ari si Wardi teh geus cager euy tuh kapada teh nanyakeun teh beureuna urangna jeung nu wau si Kusman ka mana can bejana mah geuring tah kitu kanu sapantar bahasa loma bahasa kasar mah teu pantes ari kasaluhureun mah kitu tah aya bahasa panengah ieu mah dipakena keur batur nu sahandapeun ulah wa kamulang ayeuna tuh mang kapanyawah ieu cek dununganana Bu ari Mang Udin geus dahar saur pamantri kageureuhanna tuh cik aya artos alit cing nukuran mang tuh make lentong sedeng diselapan ku kecap lemes ayeuna aya bahasa sedeng ieu mah keur ka awak sorangan
atau kanulian nu kira-kira satahapan jeung nyarita jeung urang. Abdi teh puntenna Pak ieu teh acan eda. Ta eta mangeunangan abdi teh acan tuang mah kedah anu kanggo saluhureun lemes aya sorangan nu teh acan eda. Tuh. Enjing rupina abdi bade mios teh, tuh mios. Teu ngeunaheun lamun rupina mah enjing abdi bade angkat, ulah angkat ka sorangan mah kudu mios. Tah lamun imah dupi bumi itu bapak di saurna di Jalan Raja Mantri kabatur ka saluhureun. Ari ka sorangan mah air rompok abdi mah teu tebih Pak ti Radio Mara rorompok. Tuh. Da moal mungkin ka saluhureun, bapak dupi gua gobrol. Eta mah hayang digampleng harita keneh. Pun anak teh abdi teh tiasa jajab pun anak Pak kamari teh udur ngadadak udur teu ngeunaheun lamun urang nu mawi abdi teh kami teh suming bapunten teh teu damang mah kada kasaluhureun ngadangu wartos saurna bapak teu damang tah eta bener uluh hese keun bae da kudu diajar nya atuh euy teh heula ai HP bola ka di sana ayeuna. Halo guys keheula paehan tuh bahasa Sunda teh hese keun we batur teu raresepeun Kang Ibing warek ngajak ka sonon atunya ulah leungit we lah ulah leungit keun nu teu resepeun waktu teh tiasaeun diajar nu teu resepeun teu sawios-wios ngan ulah urang Sunda nepi ka teu resepeun ka bahasa sorangan mah tah ieu mah etang-etang ulah leungit we atuh miara nya ayeuna bahasa lemes dipakena ka kasaluhureun komo kanu teu acan wawuh mah ira api sumpingeunana Bapak RT teh tuh dupi Bapak iraha bade angkat ke Amerika teh tuh da moal mungkin ira sering rek mantau ke Amerika teh moal da kasaluhureun eta Bapak atuh teu nyanak teteken deh teteken teh itut teteken teh atuh saya nama nyanak teteken Bapak da leueur jalan deh itu teteken tuh. Ayeuna cara ngalemeskeun teh loba dina basa Sunda mah. Atuh ti Sahru Ciparai. Kang Ibing aya hartosna pasunan naon parahyangan naon pasunan teh ari awalan Pak sareng eta teh lamun nganggo tungtungna kawitna teh tina pasundaan. Pasundaan jantan pasunan artosna tempat urang Sunda. Parahyangan tempat para rahyang kepercayaan zaman baheula nalika teh acan lebet Islam aya para rahyang aya Sunan Ambu aya rahyang Banga aya rahyang Niskala Wastu Kancana tasareng sajabana. Kang Ibing dupi palagan di Jomantara naon palagan laga teu perang. Jadi geningan lamun palagan tempat pangperangan Jomantara teh angkasa tempat perang di angkasa meureun tempat tempurna kapal udara jeung kapal udara kitu panginten kasepnya tah kanu naroskeun nganggo telepon 8 hiji 08 hiji 8 genep hiji 7878 kitu kiten tah urang wihan di kanu tadi ngalemeskeun teh aya nu nganggo hiji nganggo tun NTUN kirim robih lemesna jadi kintun bawa jadi bantun kari jadi kantun boga kena dahareun di mah urut kakaren lebaran aduh Bapak rupina kantun goreng sampuna hungkul kue nama seep tuh aya oge nu dirobah make jeng payu jadi pajeng laju lajeng maju majeng malah siri jadi gumujeng asalna tina gumuyu wis ieu tiasa dia ngalemeskeun perkara perkawis sawatara sawatawis nanda tanda tawis nawis aya ge nu nganggo os nyarita nyarios supaya supados rasa raos aya nu nganggo ten hampura hapunten kira-kira kinten-kinten pirang-pirang pinten-pinten tah kitu ieu panginten anu mawi kade henteu gampil ieu teh Kang Ibing naon bentenna kecap pribados sareng sim kuring pribados tadi gening tadi wajah jadi waos nya nyarita nyarios
atuh lamun kitu mah pribados teh asana tina pribadi pribados. Sim kuring, sim teh tina jisim bahasa Arab, jisim kuring raga jisim teh geuningan badan nu ngatuk kaduhung jisim anu katempuhan tah jisim teh eta artosna nya. Naon waktosna uih mulih wangsul mios angkat. Uih eta tina mulih namung basa kanggo murang kali ali mah hayang uih tuh uih mungi tah mulih balik sami mung lemes wangsul ya balik tapi keur sorangan. Di mana ka Ibing wangsul tidinya ti ilana namanya ngasawa tuh kang naon hartosna nyungkun teh siganya bager tapi eusina mah patulang tongo ngarah eraeun upamana wae ieu jelema gede teuing barang daharna sok meakeun kejo kuduna mah mun dicarek teh tong gede teuing atuh nyatu teh ieu mah disungkun barang geus gede teh namru atuh ditamihan deui bapa aya jalmi ngartos mah jore we beungeun teh eraeun kecuali nu teu ngartos ditamihan deui mah dihabek deui tah kitu panginten tuh geuning urang lesepe atuh mangga. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Ibing ya, sareng Kang Lang ya di Ciapusnya. Sumuhun. Hayang naroskeun anu ka hiji tadi teh aya mawa teh nya. Mohon. Mawa teh nyana. Sumuhun. Upami kanggo pribadi naon ngabantu teh nyana. Ngabantun. Kanggo pribadi. Mohon. Terus deui aya deui bahasa bawiraos teh naon hartosna eta bawiraos. Menurut pendapat saya mun Indonesia nama. Oh gitu. Bawiraos teu kedah bapa nu sumping sabeas itu atuh sina ka dieu. Tah kitu. Numutkeun pendapat sim. Mohon numutkeun pendapat sim kuring gitulah kinten-kinten kitu. Tah hiji deui nya. Mohon. Aya paribasa neuteuk leukeur meulah jantung. Neuteuk leukeur meulah jantung teh salaresna mah panginten kecaduan. Oh gitu. Neuteuk leukeur meulah jantung moal datang teuing aing ka imah maneh tah geuning sok aya kitu. Kecaduan. Sumuhun. Atur nuhun. Mangga sami-sami Bapak. Meni reus pisan ya eta ngobingkeun bahasa Sunda di Kang Ibing gitu. Atur resepane kamu baru dah Pak. Aduh atur nuhun. Sumuhun. Mangga sami-sami mangga. Tah. Tah tambah panginten kitu sakali deui kanggo Pak Adenur anu aya di Pagelaran Cianjur Selatan. Wilujeng ngadangukeun ye radio mana di Bandung atuh kana di Tasik oge geuning tararebih. Ciamis. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sareng Kang Ibing. Sumuhun. Sama. Saya alhamdulillah. Nuhun atuh ari damang Kang Ibing. Mohon. Menawi uningan. Mohon. Ari Bimbo teh ngaluarkeun kaset engel irahannya. Bimbo. Kayak orang taroskeun ka Kang Acil nya. Mohon kayak orang taroskeun ka Kang Acil. Mun meni diantos-antos kita aya. Sae mangga. Abdi mah da favorit pisan. Sumuhun. Atur nuhun Kang. Mangga sami-sami. Waalaikumsalam. Nah, urang kupingkeun heula jadi kartosna nyungkun Indonesiana lamun eta mah meureun nyindir lah. Ulah sok nyungkun jangan nyindir gitulah. Itu kinten-kinten. Kang Ibing good evening, Gamas I don't know what is the meaning of Gamas I. Kang Ibing dupi hartosna pakarang sareng pakarangan bet asa tebih katenah atuh ai pakarang mah alat senjata ai pakarangan mah halaman namun di imah mah kitu. Nah pakarangan teh disebat kitu kumargi meureunnan bisi aya nu asup ka daerah eta siapkeun pakarang lamun anu asup kira-kira rek ngaguna sika bisi bangsat boh rampok siapkeun pakarang matak disebutna pakarangan da baheula mah ku awi atuh sok dirucuk sok naon kitu kinten-kinten panginten. Tah Kang Ibing kumaha lemesna payung sareng payu duanana sami ngangojeng payung pajeng payu pajeng namun kumaha ngagunakeun kalimatna upamina atuh saya nama nganggo pajeng bapak dah hujan eta mah tos jelas nu dimaksud lain payu tapi payung benten deui parantos pajeng seueur Pak misalan buah teh tah kitu boro-boro jang kalah kana war hulu keun eta mah da heureui. Kang Ibing parantos tuang surabi tilep abi ngintun salam ka Mak Watung mangga
Ye ti Jeffrey Cimahi Kang upami inohong naon hartosna inohong teh tokoh. Inohong Bojong Rangkong ngaran tempat dina ciptaan teh. Jadi inohong ti Bojong Rangkong teh tokoh dari Bojong Rangkong gitu. Para inu atuh cenah sanes pejabat lo para inohong di desa eta ge halal hadir tah gitu. Sanes masyarakat ali tungku para inohong ge hadir. Jadi tokoh panginten. Tah, mangga urang lagu heula kok. Halo? Oh, Kang Ibing. Sumun. Ieu pemain naros kayaknya kumaha ada mah. Di warna kurang pangestu atau saya? Upami urang bade naon teh bade ngawaler duanana salaresna sami. Mung ai sae mah upamina sok seueur teh kana urusan. Karena perkara urusan upami damang anu naon tadi teh pasar Bapak teh? Pangesto. Nya eta teh pangesto teh saresna mah aya pidua Anda, restu dari Anda seolah-olah begitu. Karena fisik. Damang Bapak pangesto. Tuh. Terus pangestunya. Pangestu mah Jawa, Pak. Jawa. Mohon. Tah mangga sami-sami. Kok laguna kok cing. Tah. Ayeuna aya deui ngalemeskeun teh ku nganggo rarangken imbuhan basa Indonesia mah meureun upamina anu nganggo tadi mah parantos teh mah dirobah rasana dirobah hurufna ge aya u janten i upamina murah janten mirah eta lemes asa kitu mah numutkeun pribados mah kalebet mirah Pak tah kurang jadi kirang ieu tina u jadi i kuat jadi kiat u jadi a aya sebut jadi sebat munguh menggah rempug rempag tah aya deui nu a jadi i rupa jadi rupi asana teh mung sarupi Bapak anu dipunut ku pribados mah tuh teu seueur-seueur kitu tah utami oh atuh eta mah sanes doma alit kelas A na ge utami Bapak eta mah tuh upamina wae contona teh teu geuning kitu aya nu nganggo rarangken deheus nganggo be di salapan jadi dumeheus tah seja jadi sumeja sujud janten sumujud bela nganggo jadi bumela eta teh lemes biasana bahasa kitu dina sajak sok seueur pun engkang teh sanes teu hoyong bumela tuh lain bela bumela ngarah leuwih endah tuh salaresna mah kawantun tambihan ieu teh punten wae kumawantun tuh tah ieu kade ieu teh keur ngalemeskeun wungkul kanggo ngalemeskeun aya deui nu dirarangkenan ku in tangtos nganggo in be tinangtos tuh sareng sinareng aya nu sareng hormat tos sae tapi kumargi hoyong langkung lemes sinareng hormat tuh aya punjul pinunyul nah pinunyul teh tina punjul kene punjul teh melebihi leuwih didinya we punjulna gan obing teh lah dina jurus tilu ta upamina aya deui nu dirobah ngalemeskeun teh nenyo janten ningali mere janten maparin ngedeng ebog baju raksukan aya nu acuk keur budak lah teu geunaheun malah lancingan sok diponokeun jadi acing keur budak teh calik teh inti jatuh acingna kotor tuh da teu pantes aya ka sepuh mah bade nganggo acing nu mana nah sia aya gencing dirado mara eta mah aya deui lemes teh ku dibalibirkeun hartosna dibalibirkeun teh disumputkeun langsung hartina make kata-kata kecap-kecap nu sejen upamina wae punten ieu nya abi teh teu kieu ti mana di palih mananya aya toilet ya hoyong kabeuratan tuh lah teu pantes mun mah punten bade ngiring modal abon atuh kabeuratan atanapi bade kampangan Bapak atuh be kaabot kampanganna paling dikecekap tuh pada kiih tuh
tapi dibalibirkeun bade kapengker itu sekedap giring kapengker teh kajaman gitu. Aya jelema nu teu ngarti mah di pengker teh pada harunta oh kapengker mah atuh bebaskeun kana harunta sanes. Aya anu kura rangkepanan nu sarua hartina seperti ngiring-ngiringkeun teh tiasa lemes. Aya deui nu ngalemeskeun teh ku kecap nganggo kecap Jawa kuno, Arab atanapi Sangsekerta. Contoh lamun Jawa kuno ye. Miwah eta teh oge deui jeung tina basa Jawa kuno muwah. Tuh, raja muwah ratu, raja jeung ratu. Oge ratu, kalih sakalih. Artina dua. Pan ari kalih teh dua teh kalih cek urang Cirebon mungkin kitu. Pirata ya wes dibawa kali cenah dibawa we dua gitu. Ngawayuh wayuh teh naon maru urenan nyanung eta lemes ngawayuh. Bapak abdi boro-boro tiasa ngawayuh atau kanggo hiji ge idung si kucrit geus teu cekap tuh ngawayuh. Aya di nu ngalemeskeun tina basa Arab. Kuring apan jadi abdi eta tina abdun budak belian abdi makanya sok abdi dalam tuh. Aya di jisim tina jismun awak badan jisim kuring tegeuning kadang-kadang jina dilengitkeun sim bungkul sim kuring mah ngaraos tah sina mah tina jisim bahasa Arab. Makam kuburan astana tina makamun asma tina ismun ngaran tah geuning kitu. Nah aya tina Sangsekerta aya contohna sabda urang teu arapanya sabda pujangga Sangsekerta teh nya sabda teh sora omong aya di wera amek abdi ngaraos wera ieu tuh. Oge perlaya maot paeh dharma kewajiban keadilan waseur tuh itu ngalemes-lemeskeun teh sieun nu kitu. Ulu lalawar aya deui nu lemesna teh ieu mah kalebetna lemes anyar ye can diaku. Tapi sok aya di wewengkon teh bahasa daerah nu khusus upamina wae saeutik urang sok nyebat sakedik tapi di daerah Sukabumi daerah Cianjur sok aya mung saalit pada alit mah lawarna gede sakedik tuh. Jalmi ti lemesna tina jelema bukti tina buklos janten tina jadi aya tah nu mawi lu geuning si horeng bahasa Sunda teh kasep geulis hese dek saha nu miara bahasa urang lamun lain urang sorangan tah kitu. Halo. Assalamualaikum. Salam. Mun. Kang Ibing upami kecap Sunda dusun teh kumaha Kang Ibing tah? Maksana Sunda dusun atau panginten sok aya anggapan bahasana teu lemes-lemesna teuing depikeun ka teu harti. Oh gitu. Gitu. Terus kumaha kecap nanti? Sok aya geuningan kieu naon teh dina barang apa naon dina nyebatkeun eta nu naon atuh tadi teh dina nyebatkeun rencang sangu geuning sok aya anu kieu. Aduh bapak tuang teh teu aya rewangna tah. Rewang ieu sabenerna mah lulubu bahasa yang jarang digunakan mungkin hanya beberapa puluh orang beratus orang. Gitu tah. Kadang-kadang sok aya di hiji daerah gitu. Atuh kamurang kali biasana maksudna mah diminum dieueut cobi atuh dimuh tah. Gitu panginten. Tetap Sunda dusun teh kitu Kang Ibing ya. Sanes eta sanes. Oh Kang Ibing. Mangga sami-sami, mangga. Tuh geuning. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bade naroskeun ieu Kang Ibing. Mohon. Atah adol. Adol. Sebetul nama naon teh punten pisannya. Awit-awitanna nama tina jadah. Haram jadah teh sok jadi haram jadol. Da keras teuing nyawa haram jadah mah. Haram jadah teh siga haram jadol. Kulantaran kasar teuing lemesan deui atah adol. Pami ka alam naon Kang Ibing? Ka alam kapuji. Meni asa ka alam sia geuning tah kitu. Nah, Tuh Kang Ibing ya. mangga sami-sami. Menes
di Banten tempat anu ti tahun 85 hiji 885 pusirna kamonesan kabantenan di dinya kana cokor ge ngabasakeuna ceker kana ponok penek kana hapa hepe kana anu kana manis menes tuh manis teh tina menes teh kecap menes teh aduh dalam aing menes teh sae teh manis kulan halo sumun halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Ibing, begitu maros. Mohon. Pan upami bapak-bapak asi-asinya. Mohon. Nu tos sepuh bisa Mohon. disebat nate kontrong-kontrong. Mohon. Upami istri nini-nini bisa nutos nini-nini disebatna naon Kang Ibing? Rupina kindring-kindring. Istri. Atur nuhun Kang Ibing. Mangga sami-sami. Halo, ampun ya mah. Oh, itu atau salah ya. Tah, geningan basokeun mah da ieu sanes hartosna urang kudu bisa kitu. Tapi alangkah baiknya mencek bahasa Indonesia mah urang ge ngartoskeun bae. Lain ngartos atuh minimal resep gitunya. Tah, ada geuning bahasa Sunda teh tetela disebut gampang hese, disebut hese teh gampang. Nya. Da bahasa Sunda mah kecapna saeutik oge ya Allah hartosna ageung. Upamina wae lamun urang ningalikeun dina bahasa Sunda geura aya rarangken nya rarangken teh awalan pamana raeran imbuhan ayeuna rarangken hareup. Tah sapertos nuduhkeun keur migawe. Tah sapertosna napi beas tapi napi taheur naheur toker asalna makeen jadi noker tutup nutup tuh copet jadi nyopet ceker nyeker jahit jadi nyait nah ngata pangkarinyakeun lah tak kursi teh lah kagok ieu keur nyait angeun tah nyait tuh nya aya di kecapa lolobana ieu teh tina kecap pagawean seperti tani tengaran pagawean tapi lamun make pak di hareupna patani jadi anu jelema nu migawe tani paburu anu sok moro gitu ya tah eta oge sok nantoskeun usum ngegebug pagebug pakewuh tuh seueur ye tah rupina mah kayak lamun lagu heula mending oge upami ngondang tausiah kedah ka mana nepangan akang kararompok we kasep Kang upami telepat janten mah kang upapelakan contoh melak bawang daun teh teu janten jadi sanes lemesna jadi salarasna aya kecap anu hartosna anu kecapna hiji tapi hartina dua malah aya nu langkung seperti jadi memang jadi teh janten tapi aya oge jadi dina pepelakan nu hartosna tumbuh tah ieu duanana ge leres melak teh kamari siki teh jadi euy ukating kunaon tah urang namun kokod monongeun aya nyebatkeun alhamdulillah kamari teh teu kahaja siki teh di ruang yo jandi we janten tak kitu